Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Papendak deui sareng reng-rengan sim kuring di dieu, sim kuring hancip. Ieu Ubed. Ieu Obos. Ieu Leto Kibo. Tong hilap. Tong hilap subscribe, subscribe dan like, like and komen juga. Komen, share juga ya. Ya. Iya. Apa nama? Bantu channel ini supaya lebih baik. Gah. Ya. Semangat. Wow. Assalamualaikum baraya, sampurasun. Patepang deui sareng sim kuring Angga Muhammad Putra dina channel Lamaran Carita Cinta Kisah Kasih Kusah Koseh. Nah, sim kuring ayeuna teu nyalira di baturan sareng Kang Muhammad Sani Soleh Salahuddin sareng Kang Ria, Kang Dian Rianto. Ayeuna sim kuring bade wawancara ka ieu heula lah. Mang saya teh Mang Sani sebagai naon dina film Kisah Kasih Kusah Koseh teh, Kang? Abi mah dina film ieu sebagai kameramen nya. Sekaligus janten pemeran ieu rencanganna si Hancip, si Leto, banyak ada sekumpulan, tapi abi mah pasantren gitu caritana. Nya nya. Tapi ah ngaroe masih pengen barudak si Hancip, si Leto, sareng si Obos. Nah, kela ieu teh pemirsa. Nah, ieu teh asal leuleus kieu kunaon, Kang? Abi teh nya sareng kru teh mah alhamdulillah gitu, rengse teh jam 4 subuh, jam 4 subuh janten rada ngedon gitu. Aduh, nya capek begitu nya. Nuhun, Allah aya meureun aya manfaatna kikian oge. Amin amin. Cing kagantosan deui tina tiras kopi na. Iya, meureun gitu. Harapan kangge kapayunna kumaha tah? Mudah-mudahan barudak sadayana anu nonton, anu ditontonna cing sarehat. Amin. Cing sareueur atos, cing kalebet surga. Amin amin amin. Doakeun pemirsa nya, aminkeun sadayana meh. Mudah-mudahan we dijawab atuh urang teh nya terang. Meureun sakitu wawancara sareng Kang Sani, ayeuna urang lajeng wae wawancara ka Kang Dian. Kang Dian sebagai naon dina film Kisah Kasih Kusah Koseh teh? Alhamdulillah, di sini saya mohon maaf dulu terlebih dahulu karena kalau misalnya di depan kamera seperti ini saya tidak bisa ngomong bahasa Sunda ya. Oh, ya siap. Gak apa-apa, gak apa-apa. Ya, no problem. Jadi saya di film Kisah Kasih Kusah Koseh ini sebagai editor nanti pada saat penayangan video tersebut. Terus selain editor, saya sutradara juga ya dalam film ini. Tetapi ya mohon maaf nanti apabila ada kurang atau misalnya ada kesalahan dalam saya membuat video, nanti mohon maaf karena saya di sini baru pertama kali, baru belajar dalam membuat film tersebut ini, baru belajar. Nah, makanya nanti pemirsa yang nonton di channel Lamaran Cerita mohon maaf yang sebesar-besarnya kalau misalnya banyak kesalahan. Itu saja mungkin dari saya. Ya, kalau harapan kedepannya bagaimana, Pak Ya. Nah, tentunya kalau misalnya harapan itu semua orang pingin melonjak jauh ya, ya, untuk harapan. Nah, di sini juga saya ingin harapan saya membuat film ini ada manfaatnya, terutama untuk masyarakat yang berada di kampung, khususnya kampung saya sendiri, ya, ya. Umumnya untuk pembelajaran untuk masyarakat yang lainnya, ya. Begitu. Terus harapan terbesar saya mudah-mudahan anak-anak yang berperan dalam film Lamaran Cerita atau Kisah Kasih Kusah Koseh ini tidak itu saja. Nanti insya Allah ada pemeran yang lain yang ingin gabung bersama kita ya, untuk membuat siap, film yang lainnya begitu. Amin, mudah-mudahan ya kedepannya ya. Kayak gitu ya. Ya. Sesuai yang diharapkannya. Ya. Ayeuna sim abdi nuju sareng Handri Mahendra, di dia pemain film Kisah Kasih Kusah Koseh. Ayeuna bade naros ka Jang Handi. Jang Handi sebagai saha dina film Kisah Kasih Kusah Koseh teh? Abdi sebagai hancip, pemeran hancip dina film Kisah Kasih Kusah Koseh ieu, anu perana sebagai ingin, lain inginnya, bade hoyong hoyong ngarebut Mohon, mohon. Seseorang nya. Mohon. Seseorang teh eta teh istri. Mohon. Istri tah hoyong ngerebut si istri eta, cuman si endingna teh engke teh akhirna teh si neng eta teh jadi tos gaduh kabogoh, jadi abdi teh seakan-akan kusah koseh lah hoyong ngengingkeun si neng eta teh. Mohon, gitu. Mohon. Terus si istri eta teh diparbutkeun ku saha wae gitu? Ku balad-balad abdi sadayana eta teh. Mohon. Diperebutkeun teh teh pokona mah komedina aya, haruna, romantis. Pokona mah aya dina film ieu. Ya, siap, siap. Ya. Saya maksad sanes enak sim kuring bade wawancara deui sareng para pemain film Kisah Kasih Kusah Koseh. Sim kuring enak bade naros heula ka Kang Eko. Nah, Kang Eko sebagai naon dina film ieu teh Kang Eko? Cemeh. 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 Kumaha tah alur ceritana? Jadi Cemeh teh di dieu teh berperan sebagai indungna iya ya. Kang Denis. Kang Denis. Oh, mohon mohon teras. Mohon suatu sosok ibu yang kecapean oleh pemolah anaknya eta. Meureun enak lajeng ka Kang Denis sebagai naon Kang Denis dina film ieu? Abi di dieu sebagai Jagger. Jaggerna dina kisah eta teh. Jagger ternama di kampungna. Oh ya. Menyepengan kampung teh Kang Denis gitu cerita nama. Oh iya, siap siap. Ayeuna harapan Kang ka payuna kumaha tah Kang Denis? Harapan saya semoga cepat ini cepat datang. Cepat datang. Cepat datang. Cepat datang naon itu Kang Denis? Cepat rilis videonya. Oh, cepat diupload gitu ya. Ya, cepat diupload. Ya ka Kang Ujang sebagai naon dina film ieu? Sim kuring di dieu di channel Lamaran Carita. Sim kuring jadi pemeran anak buah Kang Denis. Nah, jadi gitu baraya dina wawancara sareng para pemain Lamaran Carita Kisah Kasih Kusah Koseh teh janten gitu. Assalamualaikum baraya, sampurasun. Rampes. Saksikan film pendek Kisah Kasih Kusah Koseh salajengna anu insyaallah bade dirilis sa enggal-enggalna. Tong hilap like, komen,